Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayam jago hayam pelung. Cakep. Ngajawab salamna jiga nu embung. Ibu-ibu daramang ya ibu-ibu. Bapak-bapak daramang. Sakieu seueurna jamaah ibu-ibu bapak-bapakna nu ngajawab salamna menilalaunan. Nu ngajawab salam kusim kuring diduakeun. Mudah-mudahan duncan narek haji sing geugera bisa naik haji ka Baitullah. Nul boga hutang, hutangna sing dilunaskeun. Eta ngajawab amin nama tarik geuningan. Nu ngajawab amina tarik kaciri eta teh jelema gede tanagana, gede hutangna ulah sok goreng sangka ka batu. Alhamdulillahilladzi amarna bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akrimu auladakum fa inna karamatal auladi ibadatun. Ka Bapak MC, Master of Ceremony alias pengatur waktu pembawa acara binti protokol anu kusim kuring dihormati, tur mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ka para pemuda wabil khusus terutamina pemuda anu setia ngajaga para ulama anu mudah-mudahan panjang yuswa tur tambih-tambih mulia, mudah-mudahan ke di akhirat dilebetkeun kana surga. Para pemudi anu kedah sing ati-ati sabab zaman kiwari loba lalaki nu ngajak selfie terus diupload kana FB. Nu paling paur mah lamun misalkeun diajak ngawengi tungtungna jadi parabola, parawan bobol. Naudzubillahi min. Barudak kade ulah loba ngawak-wak lamun ngaji geus prak. Komo lamun saling cakakat lebih baik ngadahar seblak jeung opak. Ibu-ibu nuker di juru, bapak-bapak nuker silah. Wabil khusus ka para asatid, para ustad anu seueur adab, ka para kiai anu seueur pangarti. Wabil khusus al mukarram nyaeta Bapak Ustad Markub Sibonang nu ti Karawang. Urang doakeun mudah-mudahan anjeunna panjang yuswa, dibarokahkeun hirupna, manfaat pikeun masyarakat. Oge teu hilap ka sahibul hajah nyaeta kersana Bapak Ajo Sinareng Ibu Cici. Oge ka murang kalihna anu nyepitan nyaeta kersana Bapak Andi miwah Ibu Siti nyaeta ramakna Jang Rafli Al-Farik. Sinareng Bapak Ari Ibu Yeyen ramakna sareng ibuna Ananda Rizki Faisal. Sim guring di dieu para wargi sadayana moal panjang cumarios sabab bisih nyangkolong kana watos oge bilih wengi teuing sabab pangaosan lamun wengi teuing resikona ageung. Kahiji kamu balegna ripuh, kadua kamustamina sok tunduh,
katilu hasilna sok tara puguh kaopat sok sieun kaberangan salat subuh. Nu mawi kitu sim kuring mah di dieu moal ceramah di dieu mah ngan silaturahmi hungkul. Da ari silaturahmi mah rek panjang rek pondok nu penting mah datang ya, teu penting panjang jeung pondok nama, nu penting mah lamun misalkan sim kuring balik dibere amal amplop deui kakar ke mulai ngaji geus menta amplop. Nu margi kitu ieu pangawasan teh moal dilami-lamikeun. Urang disingkat padat melekat ulah hilap engke lamun misalkan uih urang nyandak ilmu anu manfaat ulah kana berkat wae can gena naon geus kana berkat kitu ya. Alhamdulillah dina kesempatan ieu urang sadayana biasa kumpul ngariung patepung laung sareng anu ditiung patepang wajah sareng anu dikopeah paamprok jonghok sareng anu denok dina ieu tempat nyaeta di bumina Sohibul Hajat nyumponan pangulem Sohibul Hajat anu aya patula patalina sareng walimatul khitan anu mudah-mudahan di dieu teh urang sadayana doakeun ieu murang kalih anu dikhitan teh mudah-mudahan sing janten murang kalih anu soleh murang kalih anu taat ka Allah taat ka Rasulna taat ka guru-guruna taat ka ibu ramakna oge berguna bagi nusa bangsa sinareng agamana amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah para hadirin sadayana dina kesempatan ieu urang aya di dieu teh nyaeta dina naraga hitanan nu mana hitanan ieu teh mangrupakeun syariat atanapi aturan Allah Subhanahu wa taala parentah ti Allah Subhanahu wa taala oge sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah anu mana hitan teh mangrupakeun hiji syariat aturan Allah Subhanahu wa taala aturan perintah ti Gusti Allah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana dina ieu syariat teh pinuh ku mangrupi-rupi hikmah. Naon saurna hikmah dina ieu khitanan teh ieu sakurang-kurangna aya 4 hikmah aya 4 hikmah ngan lamun misalkeun teu kaburu tadi teh ieu teh bisi wengi teuing engkena lamun teu kaburu ulah sok gugurutu. Jadi aya 4 hikmah sakurang-kurangna dina khitanan teh. Naon saurna anu 4 hikmah teh diantawisna nu kahiji hikmahna nyaeta pendidikan. Ngadidik anak urang supaya rela berkorban demi mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Sabab darah mangrupakeun komponen tubuh anu sangat vital. Sangat dibutuhkan. Lamun aya jalma kakurangan darah terus meser darah pikeun ditransfusi ka badanna otomatis lamun misalkeun meser teh ieu awis pisan hargana mahal pisan hargana eta nu sakitu hargana mahal sayeuna demi meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala dikucurkeun dialirkeun ku saha lewat pesona Bapak Dokter Hitan. Lamun jaban kapungkur mah bengkong ieu teh ayeuna mah main dokter wae. Tah ieu salah satuna nyaeta tadi teh sakitu mahalna sakitu ageungna sakitu mahalna ieu darah tapi demi mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala ieu dikucurkeun lewat Bapak Dokter. Ieu lamun ceuk paripaosna mah pokna kos kieu ieu bapakna teh ceuk bapana jang keun wae eta darah anu ngocor nganu ngajarajai tina diri ujang kapeurih ka nyeri anu dirasakeun ku diri ujang da ieu mah pikeun ngengingkeun keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Lain bapa teu karunya lain bapa teu nyaah ka ujang
tapi lamun misalkan ieu teu dilaksanakeun bapak jeung ujang bakal menang bebendu ti Allah Subhanahu wa taala. Ukituna ieu teh lamun misalkan urang teu dilaksanakeun oge bakal teu sampurna urang jadi umat Islamna, umatna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin anu mulia, nu kahiji tadi nyaeta pendidikan ngocorkeun darahna nyaeta anu disepitanana ngan hanjakal seueurna kararataan jalma mah bila mana tos cager dina disundatanana ieu pengorbananana eureun sunnah Rasulullah na oge teu diteraskeun. Kunaon sababna padahal mah urang teh tos dididik kuno perkara anu mahal nyaeta darah tadi teh darah anu sakitu mahalna sakitu awisna ieu teh eta henteu nanaon bahkan dikolocorkeun rela teu nyaah dikorbankeunana demi meraih keriduan Allah Subhanahu wa taala. Tah kusabab kitu barang beres disundatanana urang sok eureun pengorbananana urang eureun sunnah Rasulullah padahal mah demi meraih ridona Allah padahal mah demi kariduan ti Gusti Allah ieu urang eureun masya Allah pengorbananana sabab naon sabab di urang henteu merhatikeun henteu diperhatikeun loba jalma anu lamun misalkan geus disundatan teu merhatikeun kana pendidikanana lamun geus nyundatan budak asa geus sampurna ngaislamkeun budak teh kusabab kitu loba nu teu merhatikeun pendidikanana akhlakna teu dididik lingkunganna teu diperhatikeun kemudian akhirna nu aya kaislamanana oge ngan saukur buntung pucusna hungkul kusabab kitu pendidikan teu diperhatikeun jadi jauh jeung agama Islam pendidikanna jauh jeung agama Islam akhlakna jauh jeung agama Islam oge sadayana dina lingkunganna oge jauh tina agama Islam pergaulanna jauh tina agama Islam sok ayeuna ku urang sok ditinggal budak zaman ayeuna beda jeung zaman baheula budak zaman ayeuna mah masya Allah ieu akhlakna teu arayaan ayeuna mah tinggal ayeuna budak ayeuna rambut dibeureman dikonengan sakalian we dilajaan tah ieu eta rambutna hungkul ceuli ditindi beheung dirantean mending lamun misalkeun bodas mah ieu mah hideung geuneug begang hirup deui manggih amplop di jalan menikmat disusuhun di luhureun sirahna majarkeun teh cenah ge rezeki anak soleh puguh eta teh amplop ustad tinggalin eta nepikeun ka kitu atuh guruna masing mikir ujang aya ujang hayang diajak hayang disebut anak soleh tapi ngaji tahara sing mikir atuh komo deui ayeuna di zaman ayeuna awewe ibu-ibu bapak-bapak di zaman ayeuna awewe anu aya di awewe teh nyaeta orat geus dibuka-buka oratna geus dibuka-buka ieu geus teu bawa ka era anu sakirana kumna ditutupan ieu mah dibuka-buka pakaianna masya Allah timimiti brai-brai cerut-cerut brai-brai cerut eta naon cenah ge brai-brai aya nu apal di apal aya brai-brai teh ibu bapak kaluhur gobreh ka handap gobreh eta ngaranna brai-brai aya deui cerut-cerut naon cenah cerut-cerut teh kaluhurna merecet kahandapna merecet siga nu hayang katinggaliheun eta meureun sok kalepasan jadina teh eta masya Allah eta dugikeun ka aya siiranana datang weh siiranana barudak zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake calana
papondok-pondok makena para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung harimna bari nembongkeun ping-pingna da make kolor akina. Aya didi aya seueur meureunnya ibu-ibu zaman ayeuna make kolor salakina bari nongkrong di warungna ngagogoreng salakina. Betul teh ibu, ieu teh betul. Mun salaki teu boga duit ka salaki cuaciwit daharna ge jeung cabe rawit ka salaki nganggap berit. Mun salaki duitna tebel ka salaki sunggal senggol daharna ge jeung lauk tongkol ngabibita sayang konci. Duh eta masya Allah dugikeun ka kitu na eta di zaman ayeuna mantak naon karena pendidikanna teu diperhatikeun pendidikanana sok we cenah ge teu naon kitu wae. Tah ieu pendidikan teh penting para hadirin sadayana. Sabab naon? Sabab pendidikan komo pangaosan mah. Sebab jalma teh beda hargana di hareupeun Gusti Allah Subhanahu wa taala nyaeta dina masalah ngaosna. Sebab ngaos teh nyaeta diambil tina bahasa Sunda, pangaos berarti berharga, berarti jalma anu loba ngajina berarti bakal berharga di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Sok ayeuna masya Allah ieu teh tinggal ayeuna mah pamikiran-pamikiranna beda jeung pamikiran baheula. Pamikiran baheula mah Kangjeng Nabi Ibrahim nitip ka pangumurang kalihna. Kumaha cenah ge saurna Kangjeng Nabi Ibrahim? Saur Kangjeng Nabi Ibrahim, "Wahai anakku, afala ta'buduna min ba'di?" Wahai putraku, naon anu rek disembah ku anjeun mun bapa geus teu aya? Ieu zaman kapungkur, sepuh kapungkur, kolot kapungkur, lamun misalkeun nitipkeun ka budak teh nitipkeun ibadah. Tapi dibalik jeung kolot zaman ayeuna. Zaman ayeuna mah pokna teh lain kitu. Kumaha cenah ge saur kolot zaman ayeuna mah, "Wahai anakku, afala taquluna min ba'di?" Wahai anakku, engke rek naon nu didahar ku anjeun lamun bapa geus teu aya? Nu dipikirkeun teh nyatu. Ai pendidikan anak ibadah mah sabodo wae. Maka wajar lamun misalkan tiap pendidikan terpenting di ayeuna barudakna seperti gitu bukda dibeureumman segala macam. Sebab naon? Sebab pendidikan agamana tos teu aya, teu diperhatikeun pendidikan agamana. Beda jeung zaman kapungkur nu dititipkeun teh ibadah lain isi jero beuteuh. Ayeuna mah kolot ayeuna leuwih keneh melang lamun misalkeun anakna teu bisa barang dahar ke di masa depan, melang anakna teu bisa gawe di masa depan, melang anakna teu bisa sukses dina masalah dunyana di masa depan, tapi teu melang lamun engke paeh bapa indung bapana teu dikiriman Fatihah jeung Yasin ku anakna. Naudzubillahi min dzalik. Kumargi kitu sok ku urang ayeuna atuh ulahnya teuing tah eta nya ibu pendidikan teh penting, pangaosan teh penting. Cenah ge aya nu matak sim kuring mah sok rudat lamun misalkeun aya kolot nu ngomong kos kieu. Cenah ge ujang ari ngaji mah engke weh nu penting mah sakola. Bener emang nage sakola penting, ngaji ge ulah nepikeun ka henteu sebab ngaji teh leuwih penting. Aya nu ngucapkeun seperti kitu hujang cenah ge ari ngaji mah teu kakurung ku umur, kolot ge teu era. Ari sakola mah kakurung ku umur, lamun misalkeun sakola geus kolot era cenah ge kitu. Kakurung ku umur cenah ge lamun misalkeun ngaji mah nu mantap, lamun misalkeun di pangajian di pangaosan timbulna lolobana anu karolot sebab cenah tadi teh
ai pangajian mah teka kurung ku umur kolot oge teunanaon tungtungna lolobana anu ko mantak ayeuna ge lolobana anu kolot nu hadir teh budak nama henteu aya eusina eta masyaallah eta. Jadi pendidikan teh penting. Da ayeuna ngahitan budak teh ayeuna ieu ngahitan cep Rija teh cep Rizki sareng cep Rapli teh tujuanna naon supaya anakna soleh. Hayang boga anak soleh. Tapi diberenana diparabanana ku harta anu ku haram. Apakah harek jadi anak soleh? Komo di zaman ayeuna masih keneh ieu. Masya Allah loba anu judi online segala macam nya ieu teh menang hasil judi diparabkeun ka anak ngomongna hayang boga anak soleh adi paraban kuno haram mah jang naon atuh moal bakal jadi anak soleh tungtungna jadi anak salah tungtungan mah tah kumargi kitu penting pisan pendidikan agama teh para hadirin sadayana. Terus deui anu salajengna nomor kadua hikmah tina hitan teh nyaeta hitan teh dohirna mah nganyeri kanu jadi anak anak keur cager dikereut atuh cenah jadi gering anak keur anteng-anteng ulin anak keur anteng-anteng main bola anak keur anteng-anteng ulin langlayangan hayuh dicengcerikan eta dohir nama hitan teh nganyeri tapi hakikat namanya nyaah ke anak da moal dikieu-kieukeun di hitan teh tuh di tendaan jeung deui di panggungan kamari aya odong-odongna beurang aya orgenna ngondang tatangga ngondang duduran ieu ngabebelaan supaya naon ieu teh ngorbanan anak sebab ceuk Kangjeng Rasul akrimu auladakum fa inna karamatal auladi ibadatun mulyakeun ku anjeun anak-anak anjeun sebab ngamulyakeun anak teh nyaeta ngamulyakeun teh nyaeta ibadah nilaina nu mantak ieu Bapak Ajo sakulawargi ieu teh ngayakeun kos ieu bebeakan nepikeun kas ieu da ieu teh gede-gede ya ieu teh lain kungkul make jukut ieu teh make duit tenda make duit ieu teh kursi make duit panggung make duit organ make duit odong-odong make duit nanggap kiai ge make ondangan ieu sadayana ieu teh pengorbanan ku sabab naon ku sabab nyaahna kana jadi anak ngan ieu nyaah teh kabagi dua hiji nyaah ngaogo nu kaduana nyaah ngadidik nu kumaha cenah ge nyaah nu ngaogo teh nyaeta contona seperti kieu aya budak menang layangan diisuk nepikeun ka sore teu ngaji teu sakola teu salat bahkan nepikeun ka poho kana dahar ieu terus cek indungna cenah ge keun wae eta budak mah moal dicarekeun weh sina ulin da sabab lamun misalkeun dicarek engke eta budak teh bakal ceurik duh teu tega lamun misalkeun ningali budak ceurik sok kabang bayangeun wae eta nyaah ngan nyaahna nyaah ogo nu kos kitu teh aya deui nu kadua nyaahna naon cenah nyaahna nyaeta nyaah ngadidik nu kumaha nyaah ngadidik teh nyaeta bila mana urang anak ulin ti isuk nepikeun ka poho dahar gegeura kurang digeroan bisi jadi panyakit anak ulin nepikeun ka poho kana salat gegeura kurang digeroan sina salat hayu ujang cek bapana teh urang ka masjid urang ka mushola hayu urang salat ngan ulah ngajakna hungkul ulah nitahna hungkul ieu mah masyaallah nitahna weh hungkul ari bapana henteu salat jang kaditu salat ai mamahna bapana henteu salat lamun hayang boga anak soleh orang tuana heula kudu jadi soleh ngan teu kudu diganti ngaranna jadi soleh teu kudu tapi kalakuana anu
soleh. Itu mantap we lamun misalkan ayah budak dititah ku bapakna tuluy ngajawaban ka bapakna bapakna oge teu salat wajar da bapakna ngan hungkul nitah. Nu mantap lamun misalkan nitah ibadah ka anak kolot nati heula kudu jadi contoh dicontohan heula nitah ngaji ka budakna. Ieu contohan heula bapakna indungna kudu darek ngaji teh penting ulah ngan nitahna hungkul timbul we siiran deui wae ka budakna nitah ngaji indungna mah nonton TV bapakna nya kitu deui kana ngaji henteu beuki. Mun diajak pengajian alasan nyeri sampean teu cara kana hiburan jauh ge kukurusukan. Aya nu kitu bapak-bapak nu kos kitu aya. Kana hiburan mah semangat, Masya Allah jauh ge kukurusukan. Lamun aya artis goyang jauh-jauh ge diteang masjid musola corengcang tiluan ge jeung tihang ngan tiluan jeung tihang ngumpul eta coba di musola. Masya Allah ieu mantap ngaji teh penting ieu teh mantap sing hade ieu ka budak kudu nitah ngaji ngan ulah nitahna hungkul pan di urang teh aya pengajian ibu-ibu leres teh di dieu aya pengajian aya nya malam Senin di dia aya pengajian solawatan pengajian encan di majlis taklimna pengajian ngan eta nu sok ngaji kira-kira saha ieu teh lolobana ibu-ibu apa bapak-bapak nu sok ngaji lolobana ibu-ibu apa bapak-bapak ibu-ibu anu sok hadir di muludan lolobana ibu-ibu apa bapak-bapak dina rajaban ibu-ibu apa bapak-bapak di gardu keur masang togel keur masang keur ngarumus lolobana ibu-ibu apa bapak-bapak berarti nu pinterna ibu-ibu apa bapak-bapak nu pinterna ibu sok coba ayeuna ye ibu-ibu rek dites cenah tadi teh apang pinterna ibu Bu ari ta'arud tarodub sifat kudrote sabaraha Bu nol berarti teka jawab ayeuna bapak-bapak cing coba bapak nu karedul pan cenah tadi lobana ibu-ibu pengajian teh bapak-bapak mah kedul sok ayeuna bapak-bapak rukun Islam aya sabaraha bapak-bapak aya 100 tajang bapak-bapak ganti ayeuna cenah eta mah pelit cenah teu bisa eta mah ta'arud tarodubna karena sifat kudrat mah sieun nya teu bisa eta mah ganti ayeuna ngaji juz amah sok ayeuna ibu-ibu lanjutkeun lamun lanjut berarti dinilai 100 berarti bener tah sok ngaji sok ayeuna lanjutkeun Bismillahirrahmanirrahim amma yatasaalun teruskeun ganti ayeuna bapak-bapak coba bapak-bapak Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad teruskeun aya geuning pinteran keneh bapak-bapak geuningan cenah tadi di muludan ibu-ibu panglobana di rajaban ibu-ibu panglobana pengajian ibu-ibu panglobana geuning ari pinterna pinter bapak-bapak geuningan sok ayeuna cenah ngaji mah cenah kitu bisa ngaji mah sok ayeuna hitung-hitungan coba hitung-hitungna sok ayeuna hitung-hitungna ayam jago turun ka bumi 1 juta hilang 1 tinggal sabaraha ibu-ibu
tinggal sabaraha tinggal sesana meni hese ngajawab gitu ge ayeuna bapak-bapak ya ayam turun 1 ayam turun 2 hilang 1 tinggal pinter tuh 100 ta bapak-bapak lok ayeuna ibu-ibu ayam turun 1 hilang 1 tinggal indungna tinggal 0 deui tinggal indungna nah eta mata ge maaf moal nanya deui geus katingali nu pinterna bapak tah ieu tah eta nyaah ngaogo beda jeung nyaah ngadidik tadi teh lamun nyaah ngadidik mah lamun misalkeun budak ulin pohok kana dahar geura di teang kurang geura di geroan bisi jadi panyakit lamun budak can salat ulin wae geura di geroan ku urang sinah ibadah sinah salat supaya naon supaya ieu budak teh engke di gedena geus terbiasa ngalaksanakeun ibadah ngan tadi teh ulah saukur ditahna hungkul bapakna nitah ka anakna indungna nitah ka anakna tapi manehna teu ngalakonan kana ibadahna eta mah sarua jeung bohong nu kitu mah hayang boga anak soleh tapi bapak jeung indungna henteu soleh matak cirian heula tuh nya dicontohan ku indungna dicontohan ku bapakna lamun misalkeun teh urang hayang boga anak anu soleh gitu boga anak hayang anak anu solehna kudu dicontohan ti heula indungna matak masyaallah lamun misalkeun ningali kana tadi masyaallah aya bahasa kolot cenah ge gampang ngaji mah nu penting mah sakola akhirna eta budak balik sakola nganajis-najiskeun ka kolotna ngamut ngabidah-bidahkeun ka kolotna ngamurtadkeun ngakafirkeun ka kolotna sebab naon sebab kolotna nu diperhatikeun teh ngan sakola ai ngajina henteu diperhatikeun mantak wajar lamun misalkeun aya jalma ngasupkeun kana hiji pendidikan ku sabab hayang sakolana hungkul tungtungna weh dunyana hungkul akhiratna henteu bisa timbul ucapanana Al-Qur'an karangan Muhammad eta naudzubillahi min dzalik ulah nepikeun tah aya seperti kitu teh mantak lamun misalkan urang masantrenkeun urang ngadidik nyakolakeun tingali heula guruna tingali heula ustadna saha ieu teh ustadna saha ieu teh guruna ditingali heula supaya naon supaya ulah mungkena urang aya kata menyesal di akhirna gitu nya ta eta anu kaduana nu katiluna nyaeta hikmah daripada hitan teh nu katilu nyaeta ngaleungitkeun kokotor atau ngabersihkeun kokotor nu di mana kokotor anu aya dina kuncupna ai lalaki mah ku kuncupna dipotong ku kuncupna timbul helmna ai awewe geuningan sebab zaman kapungkur ieu teh syariat da Kanjeng Nabi Ibrahim dipiwarang di sunatan teh umur 80 tahun kira-kira layak di dieu bapak-bapak nu umur 80 tahun di sunatan kira-kira aya eta dagingna kumaha eta teh dagingna lihat meureun lamun aya mah zaman ayeuna bapak-bapak umur 80 tahun di sunatan jigana lain ku gunting deui sebab naon sabab umur 80 tahun mah dagingna oge geus li mantak wajar Kanjeng Nabi Ibrahim disundatan make kampah beres disundatan Kanjeng Nabi Ibrahim Siti Sarah ikutan cek Siti Sarah Kang kita ini hidup berdua akang bahagia aku pun ikut bahagia akang berduka aku pun ikut berduka geuning akang disundatan neng mah henteu disundatan ieu eta Siti Sarah awewe istrina Kangjeng Nabi Ibrahim ningali Kangjeng Nabi Ibrahim disundatan pipilueun hayang
disunatan ngan ieu alus ieu teh yang disunatan mah ngan make naon nyundatanana. Cenah make kampak atuh mungkin calangap meureunna. Ieu make naon ieu teh. Masyaallah. Tah ieu saking naonna? Saking hayangna iri eta. Akhirna disunatan nu mantap dina katerangan ari lalaki mah disunatan teh wajibna naon nu dipotong ku kuncupna supaya naon ieu teh supaya timbul kangenahanana lamun misalkan teu disunatan moal aya ngeunah-ngeunahna dan nu ngeunah-ngeunahna mah eta helmna nu bikin ngeunahna mah eta helm masyaallah. Nu mawi kitu ieu nu disundatan teh nyaeta ku kuncupna beda jeung awewe. Ari awewe mah anu siga jawer hayam tah eta nu disundatanana. Naon geuningan kuduna disundatanana etana? Sabab naon? Sabab supaya aya timbul dina masalah kesehatanana. Awewe lamun misalkeun teu disundatan ieu siga jalma anu tadi teh lamun misalkeun teu dirangsang sekalipun teu dirangsang bakal newa. Lamun disunatanna loba teuing bakal jadi awewe anu pasif teh anu teu aya gairahna. Ceuk salakina neng hayu cicing we eta mah. Sebab eta teh berarti meureunnan keur disunatanana gede teuing. Tapi lamun misalkeun teu dititah teu naon teu ditawaran teu naon nawaran sorangan berarti eta teh nyunatanana keur harita ngan saeutik teuing eta teh. Eta tujuanana nihitan teh lamun misalkeun teh mantak ngahitan teh lain ngumpul urang Islam zaman ayeuna mah. Orang luar Islam ge ayeuna teh siliang tai, siliang jin, si teh koseng segala macem eta kabeh ayeuna disundatan ayeuna teh gitu. Sabab naon? Sabab ngarah ka ngeunahanana itu. Jadi lain humpul di agama Islam tapi di luar Islam ge jamaah-jamaah teh pada disunatan. Berarti inilah kehebatan syariat daripada agama Islam. Itu nu mantap Kangjeng Rasul dititah nurutkeun agamana syariatna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam ieu teh supaya naon? Supaya bisa sampurna naon? Sampurna tina ibadahna. Dan nomor katilu hikmah tina disunatan teh nyaeta ngaleungitkeun kokotor. Jang naon geuningan dileungitkeun kokotorna? Sebab urang diparentah ku Gusti Allah sinah ibadah ka Gusti Allah. Ari ibadahna salah sahijina salat teu sah lamun misalkeun aya keneh najisna nu mantak wajib dicukur wajib dipotong naonna cenahna nyaeta ku kuncupna. Sebab lamun teu dipotong ku kuncupna berarti eta nyimpen najis. Itu kumawi kitu ieu sunah cenah dibersihkeunana. Lamun cenahna can disunatan keneh wae teu naon. Itu umpama teh aya jalma geus kolot can disunatan kitu lamun disunatan sieun naon bisi ka bawah jeung hulu-huluna umpama itu bisi kitu hungkul. Tah lamun misalkeun teu daek disunatan berarti setiap lamun misalkeun urang istinja kudu dibolekerkeun nepikeun katingali. Tah ieu menurut keterangan lamun misalkan teu daek disunatan mantap urang kudu disunatan. Kira-kira ieu bapak-bapak nu aya di dieu geus disunatan apa encan? Atos ieu sunatan can atosnya dalam misalkan ditinggali mah ieu teh moal bakal daraekeun ieu teh sebab eraeun itu sunatan. Tah kumaha kitu mantap lamun misalkeun teh ieu teh disundatan teh ciri bapak-bapak ibu-ibu. Ciri naon? Ciri kapinteran pikeun bapak-bapak. Naha geuningan jadi ciri kapinteran pikeun bapak-bapak
sabab bapak-bapak mah sirahna aya 2 mantak jadi pinter. Beda jeung ibu-ibu. Ari ibu-ibu mah disebutna ge makhluk anu cerewet. Kunaon geuningan disebut makhluk cerewet? Karena bibirna aya 2. Tapi sanajan kitu oge lebih berhargaan keneh bobogaan ibu-ibu dibandingkeun jeung bobogaan bapak-bapak. Naon geuningan sebabna? Sabab bapak-bapak mah disebutna oge kemaluan. Ari nu ibu mah disebutna ge kehormatan. Geuning disebut kehormatan sebab ketika bobogaan bapak-bapak kapanggih jeung bobogaan ibu-ibu ieu sok tegak. Jadi weh kehormatan gitu. Nya eta masalah hitan. Jadi hikmah anu katilu teh nyaeta naon cenah ge ngaleungitkeun kokotor. Sebab lil wasail hukmul maqasid, lamun urang wajib diparentah ngalaksanakeun salat berarti urang ge wajib ngalaksanakeun hitan atau disundatan berarti disundatan teh hukumna wajib gitu. Kasaha hukumna wajib teh nyaeta kalalaki atanapi ka awewe duanana ge wajib. Ieu ngan memang masih ikhtilaf. Cek Imam Hanafi mah sunnah, ngan ari cek Imam Syafi'i wajib kadua-duana. Gitu. Nah, eta. Ku sabab kitu, sebab naon? Sebab urang rek ngalaksanakeun salat. Di mana urang rek ngalaksanakeun salat, urang kudu wudu heula, kudu susuci heula, kudu istinja heula. Lamun misalkeun teh urang teu sah, nya masih keneh aya najisna berarti salatna oge henteu sah salatna oge sebab masih keneh henteu suci. Syarat sahna salat salah satuna nyaeta kudu suci tina hadas jeung junubna jeung najisna. Maka kudu suci, maka berarti kudu dihitan sebab aya najisan. Itu maka parentah salat. Kunaon geuningan urang diparentah salat? Karena memang tujuan ibadah. Salat itu adalah salah satu ibadah anu diparentah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Diparentah ibadah eta teh tujuanana mah. Jadi urang dihitan teh tujuanana nitah budak teh supaya daek ibadah ngan ieu budak moal daek ibadah lamun indung bapakna henteu daek ibadah. Begituna dicontohan heula ku bapa jeung indungna. Dicontohan heula samemeh nitah kain ka anakna jang salat jang ngaji urangna salat heula ngaji heula. Ulah ieu mah nitah hungkul ari ngalaksanakeun anak henteu. Nitah salat ka anak nitah ngaji ka anak ari kolot dah teu daek ngaji teu daek salat. Atuh moal jadi anak anu soleh ari kitu mah. Mantak awal daripada kesolehan anak itu adalah nyaeta solehna indung bapakna. Kudu soleh heula indung jeung bapakna kakarek anakna jadi soleh. Itu. Ta eta jadi hitan. Anu kaopatna meunaan hitan teh nyaeta nyampurnakeun, nuturkeun kana ajaran syariatna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi opat hikmah anu aya dina hitan teh anu mudah-mudahan urang sadayana paham kana naon wae hikmah nu aya dina hitan teh. Tah eta meureunannya hitan hikmah hitan anu disampaikeun dina wengi ayeuna sabab da ayeuna teh mubaligna aya 2. Moal lami-lami simkuring dina ieu tempat dina ngisi dina ieu pangaosan. Mung sakitu anu kapihatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.